sadaya nang ngalujukeun siang teh sakali deui panginten tatamu-tatamu damananana. Sipuring kayang gorengan ulah geus panginten bawanya. Mangga bubulit sakali deui nusul-nusul ka kaula. Di atas bisa. Yo
kana ayah jadi anjay biasa kembangan pulang berepe hijau beraci padu ada inu balakan Waliki jangan kemangan biar tangan kalah hoi kata hoi jangan jere dipikir begi kepikir goreng padang nyari hati jeningan bapak tata tegal mantri goreng mantap nyari hati disarangan aku abah rawi anu bakal batik sate kame jena sesama dengan ini ketiung cerik sate buka cita kongan anje mari anu nanti mondar mandiri kalau sirat jalan-jalan bapak hadirawi anu bagian ngobrol pasti jangan kabokong herete mari cangaji ayah anu doaan pasang supaya besarkanku ayah jadi doaan mari silih cepat silih tetap sotang naik mobil menuju
rawi deui di mangkon dek nompon pialan iya kabeneran angkote oso wata jadi doa iya